Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hey guys. Hey guys. Guys, itu naon boy tete boy? Hey guys. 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 Hey bro. Mana laki. Oh gitu. Hey bro gitu. Nah, hey bray gitu. Hey bray. Hey brad. Hey brad. Jadi bahasa. Hey sis. Oh kayak gitu. Oke rekan-rekan semuanya, hari ini kita berada di satu tempat. Tentunya yang pertama Ang kunjungi di salah satu hotel ternama di Bogor. Amanuba Rancamaya. Jadi di hotel ke hotel ya. Jadi nganu harti jeung pangarti, walaupun saya nggak tahu itu sebetulnya apa Amanuba, tapi yang jelas itu pasti aya harti jeung pangarti. Ari harti teh judul. Pangarti teh ilmu. Berarti mengandung judul dan mengandung rangkaian keterangan. Betul. Gitu. Karena memang dari rangkaian keterangan gitu, itulah ya kita itu bisa besar, Ang. Betul. Hiji dina hiji ngaran nu boga harti jeung anu boga harti jeung pangarti. Harti wungkul teu cukup. Teu cukup, boga makna wungkul teu cukup karena memang begitu makna harus ada rangkaian keterangannya. Seperti hanya kita di GM nih. GM itu apa? Terapi katanya gitu. Coba kalau misalkan terapi itu nggak ada rangkaian keterangan. Terapi itu apa sih kan gitu ya? Iya. Terapi itu sama dengan terapeutika kan gitu ya. Terapeutika teh satu teknik di mana satu cara ya memanusiakan manusia. Begitu. Jadi kalau terapis itu sama dengan pelaku dari terapeutika. Jadi pelaku orang yang melakukan memanusiakan manusia itu terapis. Pangarti berarti. Eta pangarti, tapi pangarti rangkaian keterangan. Dari terapi nama terapi. Ya. Betul. Pelaku bekerja di dalam bidang kesehatan kan gitu. Betul. Kalau terapeutika itu ada pangarti, harti dan pangarti. Jadi harti dan pangarti. Betul, Ang. Nah, menarik nih sebetulnya Ang ya. Pagi ini nih. Jadi tadi nih memanusiakan manusia, yang sebetulnya yang memanusiakan manusia itu gimana sih? Kan gitu ya. Jadi kan kalau melihat dari keterangan Quran yang innal insana layatgo ya. Sesungguhnya manusia itu berkepala batu. Kata Allah bilang itu. Bertuas lu itu batu aja. Eta di judulan mimitin lagi berkepala batu. Berkepala batu. Jadi ayat itu namun. Ayat itu karena memang rangkaian keterangan. Satu keterangan bahwa Allah teh mengatakan manusia itu adalah makhluk yang paling sempurna dibanding dengan makhluk yang lain. Tetapi karena mempunyai rasa tuh, perasaan berarti ya. Karena memang sudah diciptakan sempurna, akhirnya manusia itu berkepala batu. Tapi ada satu cara, Ang. Bahwa batunya itu bisa lumer. Lumer, bisa lunak. Nah, dengan cara dimanusiakan seperti apa sih? Diaktualisasikan, Ang. Seseorang itu bisa diberi bisa lumer, bisa lunak. Itu jika itu dia menemukan aktualisasi diri. Jadi dihargai dan diposisikan. Nah, sekuat apapun kepalanya, kalau dia merasa dihargai dan diposisikan, lumer. Cai sekarang begini gitu, jadi cai weh. Nah, seperti itu yang terjadi. Inilah yang terjadi pada saat ini, rekan-rekan sekalian. Manusia itu banyak yang sizo. Yang terpecah belah. Manusia kadang sekarang makan nggak susah. Kebanyakan ya. Betul. Makan tidak susah. Terus dia mempunyai penghasilan bahkan besar. Tapi di balik kebutuhannya yang tercukupi itu, selalu ada yang kurang, Ang. Dan dari rasa yang tidak kurang itu, yang merasa kurang itulah dia itu jadi kemana-mana, jadi sizo. Pikiran nate. Ngawurnya. Nah, lepaslah itu orang lain ya. Yang penting bukan diri kita, rekan-rekan sekalian. Tetapi bagaimana menyikapi, berarti kan supaya kita itu bisa memanusiakan manusia. Sehingga kita itu mempunyai posisi menjadi terapeutik. Gitu. Jadi gini Boy merenan. Jadi walaupun akhirnya situasi dan keadaan seperti itulah, orang itu sijo, otaknya di mana, pikiran dan sebagainya.
tetap lamun kita manusiakan mah sebenarnya rata gitu jadi rata gitu. Nah ini rekan-rekannya kembali lagi kita simpulkan bahwa manusia itu berkepala batu, tapi batu itu kalau memang dimanusiakan diedifikasi lah gitu ya. Nah ya jadi lumer ya. Lumer makanya kunaon tah ilmu Siliwangi teh ayeuna teh bakal naik deui, bakal muncul deui. Pajajaran anyar bakal datang ti tatar Sunda. Urang teh lah, urang ngobrolkeun dia di daerah mana ieu Bogornya. Bogor. Bogor teh identik jeung Pajajaran. Pajajaran, Bokornya. Wadah berlian, wadah emas eta Bogor. Begitu, makanya kita harus menemukan nih ternyata disinilah emasnya ya. Kenapa Siliwangi itu Prabu Siliwangi itu bisa sangat terkenal setelahnya ke Bogor ini. Di Bogor ini. Ya. Di Bogor ini. Nah, berarti disinilah tegaknya nih, Ang. Jadi seorang Siliwangi itu udah otomatis lagi, Ang. Iya. Kalau memanusiakan manusia teh mau ke lapisan bawah, tengah dan atas, dia selalu mengaktualisasikan diri orang tersebut. Jadi siapapun yang ketemu dengan Siliwangi merasa dihargai. Ternyata yang hilang itu sekarang itu penghargaan, Ang. Nah, itu rekan-rekan semuanya. Begitu. Yang hilang itu adalah penghargaan. Benar. Penghargaan dari keluarga, penghargaan dari teman, penghargaan dari pekerjaan, betul. penghargaan dari apa yang dia lakukan. Itu orang itu banyak kehilangan hal tersebut gitu. Betul, benar. Begitu. Jadi germah baradegong merenanya batu kepala batu diantepkeun da beuki. Diantepkeun. Begitu asa. Begitu asa. Eta helm kan dipikeun ka asup. Jadi akhirnya teh karena merasa tidak dihargai atau aktualisasi dirinya itu tidak ditemukan, akhirnya teh abawas takbaru jelema teh membuat proteksi. Bener. Jadi lamun membuat autoimun sendiri gitu, Ang. Nah, jadi orang teh geus kumaha aing akhirnya teh. Gitu karena memang dia merasa tidak dihargai. Jadi bukan hanya di komunitas GM, rekan-rekan sekalian, dimanapun manusia itu sekarang sudah merasa tidak dihargai. Betul. Nah, kita berarti Ang sebagai seorang GMer ya, yang mempunyai satu prinsip bahwa kita itu menjadi seorang terapeutika, memanusiakan manusia. Yaitu misi kita itu memanusiakan manusia. Apa sih? Membuat orang lain dihargai, benar nggak? Nah itu yang harus ditumbuhkan oleh kita. Mau ke PJL, mau ke teman, mau ke downline, mau ke upline, mau ke guru. Mari kita sama-sama menjadi terapeutika, terapis ya gitu. Ya kita berbicara di PJL nih, Bu. Kadang-kadang kita itu kan dengan bertemu dengan PJL klien-klien yang sudah frustasi lah. Duh, aing mau cager deui cenah Ang. Jadi gitu ya. Karena apa-apa udah diponis. Iya, udah diponis sekiranya menjadikan keras gitu kan. Jadi keras kepala bahwa penyakitnya itu tidak akan sembuh lagi, dan inilah yang harus dibawa pulang katanya gitu. Tapi dengan memanusiakan manusia. Betul, Ang. Kan satu keterangan, tidak ada penyakit yang tidak ada obatnya. Satu, obat yang paling mujarab itu ada pada dirinya sendiri. Dua, yang ketiga, dokter terbaik adalah dirinya sendiri. Nah, bagaimana kalau itu tidak disinkronkan oleh kita, kalau itu tidak di-matchkan oleh kita, maka itu nggak akan ketemu tuh sinkron cenah. Rekor dioperasi. Akhirnya teh kalinya akhirnya ya apa yang salahnya itu mendewakan, mentuhankan obat. Kan salah. Mentuhankan penyakit. Bajarkeun bakal apa ya cukup penyakit itu posnya hawesat teh gitu. Bajarkeun teh kencing manis moal cager. Nah kayak gitu meureun bunya. Nah gitu kan Ang udah sendiri udah merasakannya Angnya. Aang jadi dokter dari diri Aang sendirinya. Aang jadi orang yang paling tahu diri Aang sendiri. Pada waktu itu pernah down kan? Aangnya down. Ini mah berbicara nyata. Pada zaman sekarang rekan-rekan sekalian, yang namanya kalau Aang itu kan udah 700 ya gula ya. Dan itu bertahan selama 1 bulan setengah. Kebayang beberapa organ harusnya sudah rusak. Dan harus pakai insulin lah diinjek paling Aang.
Tapi ada satu hal, karena saya aktualisasi diri kan ang teh. Saya hargai ang. Lamun cek batur mah penyakit ang teh penyakit gula teh obatna cek aing mah aya. Nah, lamun cek batur mah aang teh semua bisa bangkit, cek wing mah bisa. Nah, dimanusiakan deui. Dimanusiakan. Terus kieu saya teh membangkit aang teh kieu. Kumaha ge baheula tuh aang teh modar teh sekali gitu. Lain ayeuna atuh. Dari ayeuna geus ilmu geus tegak pirang modar sekali teh kitu. Akhirnya teh apa gitu aang teh mikir mun gitu. Apalagi gini kan. Aang apa tuh? Tuh raya kadahar kadahar angin wae bisa tarik sorana. Ngomong aang. Nah, nah dari situ muncul egonya tuh muncul. Aang tuh muncul dari super ego, berarti kan dari penghargaan, dari pemantik yang saya berikan gitu kan membuat aang itu percaya pada dirinya sing urang coba bener teh. Akhirnya dicoba dah heueuh dengan aang. Aang ayeuna makan obat gula teu? Henteu. Enggak makan obat gula lagi rekan-rekan semuanya. Malah aang mah eta saya masih ingat aang itu pada waktu itu sebulan bener aya minum teh celup JM nya. Ya, betul celup JM. Powder gitu. Itu terus ada titik-titik yang harus distimulan setiap hari gitu. Jadi kan. Kalau misalkan nih orang yang diabetes, saya titik ini apa? Titik bukan titik dak ya. Titik dak nih, titik dang yang agung nih. Saya suruh kalau bangun tidur mau tidur gitu kan ditekan, putar, kiap gitu kan. Nah, ini kan fungsinya untuk memaksimalkan kerja insulin dan liver. Sehingga insulin dan liver itu menjadi stabil ya Ang ya. Betul. Dan Ang itu sendiri dengan sendiri. Terus kata saya teh banyak menggerak-gerakkan jari kaki gitu kan, digerak-gerakkan jari kaki tadi gitu-gitu ya. Nah, sehingga kalau jari kaki ini digerak-gerakkan berarti otomatis ada meridian kan di sini menjadi aktif. Khususnya meridian liver dan limpanya ini itu menjadi titik ginjal yang terakhir sendiri. Titik ginjal di tengah-tengah kaki di sini ditekan-tekan. Kan semua juga bisa aja. Bisa. Ternyata Ang tanpa harus pakai insulin, tanpa harus apapun, Ang sudah bisa seger kembali. Jadi gini, menurut saya nih Bu ya, berarti kepala batu teh geus jelema teh monis manehnya. Monis maneh. Urang mah moal bisa di GMT. Wah, jadi teu sorangan. Mah bisa lin bagian uwing. Lain bagian uwing cenah. Da ari aang mana meureun we da mantri. Gitu. Padahal Ang, nah da loba nu lain mantri ge berhasilnya. Eta. Bahkan banyak yang lebih besar, bener? Iya. Nah ininya jadi disebut kepala batu teh nama kahartos ya. Jadi sok monis sorangan moal bisa cenah. Geus ieu mah bagian urang ieu mah. Eta kepala jadi batu. Jadi mau karep sorangan. Eta mau karep sorangan. Teu bisa dionget-onget. Padahal jelema mah teu bisa jadi makhluk tunggal, Ang. Da terkait manusia mah. Iya, betul. Tong boro-boro kitu, Ang. Nabi Adam da teu bisa eueuh Jibril. Rasulullah eta al-amin. Geus eueuh cawadeunana da teu bisa eueuh Jibril. Bener. Kitu. Jadi ngaitkeun sesuatu pada yang tepat. Kitu. Tah keur ngalumerkeun kepala batu mah kudu daek ngaitkeun sesuatu, Ang, kanu sesuatu yang tepat apa ilmu. Orang mah tuh bisa closing gitu aja. Eta kepala batu kehead. Lain, sama tuh bisa closing produk sebenarnya. Tuh bisa ngajual penan, udah monis dirina. Udah monis. Bener. Bener Ang dulu ya. Abdi. Aduh, aing kumaha carana ngajual penannya. Berat pan Ang. 2 juta gitu nya. Berat. Duh aing ngajual kudu kumaha, kudu ka mana, kudu ti saha ieu teh kitu nya. Saha di jelema nu daekeun gitu. Pernah Ang kieu aya jelema apa tuh jelema cenah ngajual apa aya deui cenah ngajual Ferrari cenah tapi kun ke puluhan ratusan miliar cenah. Nah da aya nu meuli cenah kitu. Aku sia ngajual batu teu bisa. Oge ceuing teh nya. Bener pisan. Akhirnya ku abdi dicoba tawarkeun bukan ditawarkeun, saya beritahukan. Jadi saya tahu nih khasiat dari pendan ini apa. Dari mulai pendan ini ya, pendan Brajageni ini satu mengandung unsur gelombang elektromagnetik, yang kedua bisa menetralisir kondisi-kondisi yang negatif ya. Terusnya dilumer-lumer ke urang teh dilumer-lumer gitu. Dibisa-bisa. Tadina urang teh
hese dibiong ngomong teh ngalumer-lumer meureunnya. Di 2 minggu pertama anu saya teh cek saya teh nya nerangkeun tapi anu nyangkol. Ternyata di balik itu semua ilmu teh bereaksi sampai ke kieu ka 3 mingguna hek geus heula cek saya teh kitu nya mana warga mau nerangkeun ka batur da eueuh we nu nyangkol. Begitu saya ngomong gitu, nah ya orang-orang yang saya terangin sebelumnya teh jadi nalalawar saya teh. Aya keneh teu pa cenah nu basa eta. Aduh saya sok sering lamun geus ieu teh cenah naon teh lamun geus megang HP itu jadi sing sirumun. Lamun geus nelpon teh jadi sok lieur cenah. Nah, bisa tuh cenah nu kitu keur nu kitu bisa cek urang ternyata ketika saya menerangkan dan terus atuh eta teh ngareaksi siapa yang membimbingnya? Nah, Allah pawawa jada kadolan pahada. Jadi Allah menunjukkan pada seseorang yang tidak tahu itu menjadi tahu, menjadi rezeki urang. Jadi aya keterkaitan. Eta berarti memanusiakan manusia itu sama dengan yang penting kita ngasih tahu aja dulu, menjelaskan dulu, melakukan aja dulu. Eta memanusiakan manusia. Da ari hasil mah pasti. Gitu. Jadi sok aya heula nu mikiran heula hasil moal kalakukeun hanteu kan kehen atuh Nah itu rekan-rekan semuanya jadi disebut batu bisa lumer teh cek urang mah teuas tapi dicoba terus menerus dilunakan ka bisa urang mulai diuji terus beneran lila-lila batu teh lumer lila-lila apa yang kita anggap keras itu ternyata cair gitu. Dah bener, kieu we tuh aang, da teu apa mimiti uyah teh asin. Bener. Hayo asin teh kumaha lamun asin teh gitu bangetna gitu nya. Nah akhirnya teh asin teh jadi lamun jelema kitu asin geger si eta teh asin gitu. Jadinya ternyata dibentuk, dibiasakan. Bener. Terus itu kan di dalam bentuk cara penjualan. Terus di dalam bentuk karakter nih Boy. Karakter teh jadi pesimistis kayak gitu, nihilistik, asa pangleutik. Nah, padahal semua orang intinya manusia itu ya satu hal keuntungan manusia bagi kita itu adalah manusia itu ingin tahu. Lepas rek negatif rek positif da kawih jelema mah hayang nyaho nanaon oge. Sok kabayang lamun jelema aya nu ngariung di sisi jalan, da eureun heula kabeh atuh. Dan nu teu boga kepentingan ge eureun. Paling teu ningali we heula. Raja tukang obat. Padahal berarti intinya manusia itu ingin tahu terus. Ingin tahu terus, benar. Nah, dari ingin tahu itulah berarti samina dan pasti atona tuh bener Pak lamun dilakukan terus benernya gitu. Jadi eueuh nu hese nya kan hese mah kepala batu kepala batu gitu makanya satu hal yang paling sulit di dalam kehidupan ini melumerkan kepala batu ayeuna geus kapanggih juru contoh jangan teh carana memanusiakan manusia jadi lamun anu lumer teh naon ngaran teh ihsan naon ihsan teh jelema anu daek lumer merendahkan hati gitu untuk kehidupan da atuh teh kudu ngomong naon sok ang lamun ayeuna aang pinter da teu kudu omong-omong aang pinter dang teh bakal nyahoeun atuh batur teh pinter tina cara ngomong pucuk pangjungjung kemang panyanjung buah bunga hajunan leunuhung teh ngalumerkeun jelema bener geura sok pucuk pangjungjung kembang panyanjung di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung buah bunga jendulan linuhung eta teh bakal jadi buah kabungah urang jeung jendulan linuhung jadi bukti anu kadeuleu eta jendulan linuhung gitu. Jadi ternyata ternyata orang teh tinggal pucuk pangjungjung kembang panyanjung bae teh ilmu Siliwangi tong aku turunan Siliwangi itu bisa pucuk yang kembang panyanjung atuh waduk pan waduk kan coba benernya ngaku we mah Siliwangi ngomong kasar atuh ngomong bisa sabeleun itu kan bisa sabeleun tuh bisa nyanyung gitunya naon atuh da jelema mah di aang dipuji bari ngaliwat jelema tapi muji ka aang da seneng atunya ka bayang tuh bari jeung urang jeung beungeutna matak urang jaga beungeut teh jaga beungeut supaya urang teh siga nu muji we gitu dina beungeut urang teh ngalumerkeun batur kan loba deui yeuh jelema teh kieu yeuh ongkoh ji emer tapi teu daek kieu ang kan kieu ideana kieu
Lamun urang hayang jelema itu teh seuri, naon kurang ku dilakukeun. Lamun urang keur ngaliwat jelema anu cicing di sisi jalan teh yang seuri ka urang. Benernya. Naon ku dilakukeun? Da urang heula seuri ti heula, da seuri na teh leuwih manis tibatan urang atuh. Henteu. Jelema teh keur judes. Keur adat-adatan. Hayang kumaha yang seuri babarinya? Urang seuri heula. Napa? Terus urang kieu hayang dipuji ku batur, da urang muji ti heula, da batur teh muji ka urang. Urang mah hiji, manehna mah 10. Tah kitu, tah eta disebut hukum kausalitet perban, hukum sebab akibat. Jadi sing loba muji. Tuh, lamun urang hayang boga pamuji. Sing loba muji lamun hayang boga pamuji. Sing ngabungakeun batur lamun urang hayang bunga. Sing ngagedekeun batu mun urang hayang leuwih gede. Kitu tah eta kausalitet perban, hukum sebab akibat. Cair tah batu teh nu teu. Jadi kora jadi jalan kahadean tungtuna mereka. Ada prinsip prinsip atuh prinsip dina ilmu. Da geus teu kudu bisa nanaon atuh asa bisa pucuk pangjungjung we bisa jadi sagala nyaho we. Betul. Ya, betul tuh. Betul. Gitu. Bener. Nah itu rekan-rekan semuanya, ini pengalaman Aang dulu kan bedegongnya Aang teh. Bedegong. Apal tuh? Mumu muji batur teh. Sugan teh rugi we muji batur teh. Waduh cenah muji si eta. Lah lain hayang teh dipuji we. Oh yang dipuji we hayo. Jadi we pupujian. Itu payu-payu. Jadi itu payu-payu. Yang dipuji. Jadi pupujian. Ongko hayang beunghar, tapi hayang dipuji we. Dipuji teh rek beunghar kumaha pan lamun geus dipuji sok hayang mere aja. Jadi we beak. Coba lamun silih puji. Mere narima. Jadi aman. Bener. Jadi tidak ada yang sulit. Tidak ada yang tidak bisa mencair. Tidak ada. Komo tadina urang sejarah tina cainya. Nya heueuh atuh. Ayeuna disebut cai bener. Anek ayeuna kieu. Aya tuh jelema nu geus kolot patuh aya Abu Bakar Siddiq. Aya tuh jelema bedegong ayeuna anu jadi patuh aya Umar bin Khattab. Aya tuh jelema beunghar ayeuna pangbeungharna salam dunya waktu itu anu daek patuh aya Utsman bin Affan. Aya budak kora nu pinter anu sagala bisa anu pangkasepna salam dunya nya. Tong nepok aing teu. Tapi daek patuh aya Ali bin Abi Thalib Ang. Teu Ang. Sanguin nih Ali bin Abi Thalib nih. Gitu. Jadi urang geus eueuh alas. Jadi urang mah gobloknya eueuh nanaonan nya. Bener. Keur mah goblok eueuh nanaonan. Abu Bakar. Kolot kabayang kolot. Egona kolot juga kumaha. Jeung lain kolot biasa Ang kade. Abu Bakar Siddiq dihargaan lo Ang. Di sajajirah Arab. Eta nu pang dihargaanana. Tetua benernya. Oh dituakan. Dituakan. Jadi sahawe anu keur adat-adatan. Ditita Abu Bakar. Wah aduh punten kitu we. Menguk. Teu kudu ngomong ngaliwat Abu Bakar. Ayeuna Umar. Geus teu ku Umar bin Khattab nya. Geus teu kudu kumaha ngaliwat Umar kabeh. Eta careuh nu keur ngaliwat da jadi nyempod sieun atuh. Kitu. Eta meong. Keur wae. Samarolo kunduna. Aya Utsman bin Affan, keur kokohan jelema teh ngomongkeun segala rupa aya Utsman bin Affan da nyumput. Ayeuna ngomongkeun panghadeuna ieu mobil teh meureunnya datang Utsman. Nyumput repeh atuh. Aya nu pangkasepna. Aya nu pangkasepna budak pora, mumpuni pinter. Da ngaliwat Ali mah kabeh jempet. Da jempet eta bisa patunya. Bisa patu aya urang boga naon. Beunghar teu. Beunghar. Goreng heueuh. Goreng bedegong heueuh. Kawanin eueuh. Kawani eueuh teu patuhnya. Teu patuh. Era euy. Jadi kudu era ku kaayaannya. Bener. Da eueuh alasan. Betul tuh. Alasan. Jadi intina mah urang mah hiji we. Ada teu hese kalau pucuk pangjungjung kembang panyanjung sok mode ayeuna seuri da aya dina Qur'an Ang ibadah panghadena teh pangmurahna panghadena tapi pangmana seuri senyum ka jelema eta teh berarti Kangjeng Rasul kitu bunya memanusiakan manusia kabayang teu Ang ieu dan nyebutkeun panutan teh lain ku orang mukmin. Mimiti garong, Nasrani, Yahudi dan nyebutkeun panutan ka Rasulullah. Al-Amin sebenarnya. Lah kitu, kabayang teu pinter mujina kawas kumaha. Anjir, nanaon urang mah. Tuh Apal Gusmus nanaon. Atuh bagai butiran debu anjir. Bagai butiran debu di padang pasir. Eta pangbedeg anggape pangbedegongna sadunya eta kuat luluhnya. Luluh. Di kumaha dipuji.
Pang Bung Karno, Pang Roberata nomornya. Apa presiden Indonesia? Dalulu tuh. Dalulu. Mikeun sirahna tetap. Kunaon ku dipuji. Da ku saring ledek mah geuning perang ngajadian ayeuna nya. Apa menahan kam? Udah dipuji. Coba kabayangnya ang da naon atuh nek nyodorkeun naon. Ayeuna tukang terapi loba di istana loba ang. Bener. Rek ti luar negeri rek ti anu tarolokeun ninggal profesor doktor naon gitu nya. Naon gitu panjang teuing disebutkeun oge. Tapi pahami ang nak kagus mah tah. Mangga aja. Mangga coba dikumahakeun we. Terserah mau diapain juga saya percaya katanya gitu. Percaya naon cek urang. Jadi Buya sok ngobatan anu cek batur mah nggak semua bisa kaubarannya. Da ari titik mah sarua meureun Buya. Sarua, wing mah boga dari dulu sampai sekarang hanya 6 titik yang saya hafalkan dari dulu nih kitab Nabata lagi jangan genep-genep 6 titik istimewa Nabawa Datala, 11 titik jitunya, 3 titik kilat bajra atau pemantik badar, 5 titik badarnya, 17 titik kehidupan, 12 titik kubro kan sakitu-kituna. Kan genep titik genep heksagona apa sih genep. Tiba heula rek penyakit cancer, nek pasia paralisis, nek autoimun, nek nanan anger da abdi make rumusan nu genep eta we. Sugan aya titik 103 sugan anu disumput-sumput gitunya. Sok apa sorangan nya. Bener. Abdi keur nyekel jelema da taralila euy. Bener. Eta apa teh ang lamun geus kahareupeun imah abdi ninggalnya jelema aing teh itu cenah rek ngeluh naon da poho aja gitu. Karena dia udah merasa dihargai. Jadi ketika ingat saya teh duh sok resep cenah mun geus kitu teh sok suri we cenah juga cenah gitu. Jadi ku kangen lagi cager benernya. Nah ini rekan-rekan jadi apa yang kita pelajari sekarang di PKP gitu ya di setiap koordinasi ya itulah. Dah hodam hodam teh fungsiona kabeh ku seuri mah tuh. Nah itu rekan-rekan justru ini ya pucuk pangjunjung kumang panyanjungnya nih juaranya. Jadi kanker dari puji mah leungit. Ang aya jelema teh Tanjung Sari mah bedog hareupeun klinik mana goblok teh cenah Agus Muslim teh cenah ka. Eta cenah non teh dulur aing nepikeun ka pegor kitu cenah. Dalin ti urang ang bari mah bedog. Ai ke urang dari kewe. Ieu calikeun lah di dinya. Nah, da bedog teh ditekeun heula diuk di dinya. Kalau heula aja. Ai sia nama bedog tadi teh cekan kitu. Kurang teh dibawa seuri. Paling dia sok asa dihargaan teh ku sia mah. Tah sok kala di palidinya. Rasa kedap abdi nyana keula cai. Da geus teu bisa kumaha jelema eta bedog dikiekeun heula slep. Kieu cenah ieu akang teh cenah nu tadi nu paparegeus kumis baplang. Nah asal non centang gitu jadi kahanam gitu kan. Tadi siga eta tanggungan eta. Itu siga tanggungan tanggungan jaer gitu tah. Lauk. Eta ke abdi ngabaceun cai jadi kitu. Bener eta teh bener ku pamuji mah bener banyak cerita rekan-rekan ku pamuji mah lemah. Apa aku belaikan elehna ku rekan sancang. Sancangnya di kieu teu bira teh. Terus make lengsernya. Make lengser. Alah. Nu tadi rek ngajak gelut, rek ngajak darat. 40 jelema ngalayanan 10.000 jelema. Apa ngimpi heula. Dan dipuji mah kitu. Kitu. Nah, kieu jadi kitu. Tah itu. Jadi kembali di kana topik tadi bahwa manusia itu berkepala batu. Di awal mah. Betul. Jadi sok we gerak jelema padangkrang puji. Lah kitu tuh lempes. Da kabeh ge jelema mah yang dipuji ang. Itu kan orang ulah pupujieun gitu. Ai pupujieun mah eueuh nu muji meureunna. Eueuh nu muji tapi hayo hayang dipuji tapi eueuh nu bisa dicuatkeun mah lieur gitu. Eueuh guguan eueuh tirueun nek nahaonan kitu. Alah benernya. Jadi semua teh bisa punya jaringan banyak ari kieu mah. Bisa atuh. Jaringan banyak bisa, PJL bisa. Bahkan setiap PJL anu dicampak da uing mah jadi jaringan. Da ang asana PJL uing atuh. Ngaku ka uing. Buya itu.
Nu teuas teh. Aya tega nu panggantengna. Eta dasarna teh pasien wing. Pasien wing. Aya Mang Udin. Pak Koharudin. Pasien. Apa Agus Ridwan tato mungku da pasien wing kabeh oge. Kitu tah. Bener. Jadi jaringan mata takjim da ngarasakeun bener saya mah. Da lain masalah ngeunah jeung teu ngeunahna di terapi. Eta ku dipuji di posisikeunana. Wah Gusti moal aya dua cenah. Eta Gusridnya, abdi mah Gusrid eta sanu teu keungu Gusrid. Eta mah jelema. Cak gejeng eta ulang lenyot. Sai sigan nila sang kacau merenya. Aduh eta si Ade Pulkon keur sagede kieu teu ningalikeun jelema di tebas kitu. Sudah mau salawak. Mang Agus itu kan cicing cekrek. Tapi ayeuna luluh gini ya. Pang patuhna kakakku, aduh luar biasa. Moal aya. Jadi kesempatan teh semuanya bisa. Pasien PJL boba, jaringan saloba-lobana tibang urang memanusiakan manusia menjadi seorang terapis. Teu hese teu kudu pinter buy. Teu kudu S2. Lamun abdi kudu jadi profesor heula, kakara kemangkeun JM Dalila. Lamun abdi kudu beunghar heula atuh da. Apan miskin, keur miskin ngumpulkeun jelema teh nya. Bener. Keur miskin. Ayeuna meureunnya rada aya teh. Rada kadeuleu. Rada kadeuleu aya deuleunana meureun aya saeutik kitu. Saeutik kitu nya. Da baheula keur miskin keur CB 100 mangkring urang nganyuk dia. Da bisa closing ke jelema aduh. Kulantaran tadi teh kulantaran puji memanusiakan manusia. Gitu. Jeung kade da ilmu naon oge dina awak urang moal fungsional rek jajampean naon ge lamun urang teu bisa muji batur. Bener nya, bener. Kitu ang. Tong salah garong ge loba nu pinter muji garong nu berhasil ang. Kan pernah ning Buya datang ke salah satu profesor cek abdi geuningan. Cek Buya teh kieu dagoan cenah saparapat jam. Cai lain dia gelut di jero teh. Dipuji. Jadi eta teh mimiti akangnya kami teh. Akang terus nyebut bapak. Ti bapak pangarsa Buya 15 menit. Kumaha Buya cenah 15 menit teh. Nah, ongkot tadi padengkreng cek abdi teh jelas teh eueuh nu teu asang. Jadi ku ilmu Siliwangi mah kabeh ge luruh. Makana Siliwangi teh bisa eksodus ka Nusantara. Bisa, da lain ku perang atuh ang. Bisa kabeh bisa ngumpulkeun jelema-jelema istimewa. Bisa kabeh oge bisa dina momentum naon eta teh Lodaya Banyu, Beber Layar Tarik Jangkar. Sangat bisa. Berarti lamun jaringan keneh masih hese kene, PJL masih kene hese, berarti kurang meunannya. Kurang pamuji. Lain eueuh produk lain. Untuk produk naon itu. Da produk eueuh pamuji mah teu jalan. Teu jalan. Bener. Bisa Buya bisa ngajual produk jejean gitu nya. Kumaha muji nanya. Janjian. Pokona aya sabaraha dina sakuna, da bijil kabeh. Angge hari tapi jeung kabeh ning saku teuing. Uana digoroan. Wah nginjem duit ya. Mang, supirnya disupir ekene duit. Cek abdi teh ke deui. Moal yang ayeuna jeung bayarna ame tenang hate na jero teh pan eta dupi kahayang. Dina sakutan aya 5 juta aja. Da ludes kabeh atuh jeung karece-receh. Candi Wana. Candi Bibir dicopot. Tapi minggu hareup ning datang deui. Pan geus ludes kabeh, bere we ongkos. Ongkos 50.000. Lah eta minggu hareup pan datang deui gini. Datang deui. Cenah hoyong di terapi deui ceningnya. Mawa deui duit jeung mawa jelema anyar. Nu anehna kieu ang. Produk nu kamari teh can didahar dina lemari da geus meuli di produk. Dah yang dipuji. Aduh, luar biasa kekuatan. Jadi makana kan sebetulnya mah sekarang teh gini orang teh ang aya anu meuli teh karena butuh ku fungsina. Aya nu hayang dipuji jeung kapuji ang. Aya wing masa ngamampatkeun nu hayang dipuji jeung kapuji we da kabeh jelema. Lolobana matak mareli produk teh baru tuh naon teh ku dipuji moal aya cek teh pokona best seller dan lain-lain bahasa teh abdi teh lain anu setruk kuningan digotong hari teh buy ini.
Cek batur manggeus mah ulam samak cenanya. Da dipuji balik lempang. Da ku kekuatan muji. Datang we ka imana wah nu muji lumpur. Oleh Gus 5 tahun sih. Ente aki mah moal aya nu kuas aki kaos kieu di dieu mah geus ropoh ceng. Nah ada aki mah kieu teh gagah keneh cek dieu teh. Oh banyak setruk cen. Aya kakuatan anu teu katingali. Da abdi mah yakin bisa gresok aki cek abdi teh hudang. Da hudang begitu 5 tahun teh hudang. Da ngarasa dipuji hudang. Balik lah lempang benernya. Luar biasa nih hari itu murag tina motor ning. Aya nu murag tina motor. Murag tina motor. Tapi tes cangkengna keluar tina mobil digotong. Ada balik lempang. Da mencet mah gitu-gitu keneh. Gitu-gitu keneh. Bari eleg malah. Bari eleg. Tadi tojos ge bari eleg tuh. Aya si puji lempang. Pokona ang bisa. Moal aya pirah aku pamimpin. Kapan pamimpin kuat? Oh, aing kuatnya ceng-ceng teh bisa. Langsung isuna koordinasi. Bener. Padahal ku medis mah boy kudu 3 bulan ditraksi ya. Traksi. Coba dican pugu. Sekali keuing mah. 2 kali, 3 kali bisa lempang. Puji we unggal poe. Puji we. Oh, apa kana mah? Hade ang moal aya cek. Hayo dipuji. Nah, udah bisa lempang. Tak itu berarti ang. Tak eta rasa Siliwangi teh geus kudu ngancik ka diri. Betul. Jadi urang teh kudu jadi terapeutiknya. Jadi terapis urang teh gitu. Betul. Naon terapis teh kudu pinter merendahkan hati, kudu pinter muji. Memanusiakan manusia. Jadi we teh Siliwangi. Jadi Siliwangi jaminan teh mah gitu. Caca gaing salah mah ang. Eta bener. Gitu. Nah, itu rekan-rekan semuanya intinya dari pembicaraan tadi kesana kemarin, dari kepala batu sampai bisa menjadi cair. Itu akibat apa? Dipuji, memanusiakan manusia. Dan inilah pengalaman kita semua rekan-rekan semuanya. Pucuk pangjunjung kemang panyanjung buah bunga jenulan linu. Nah itulah Siliwangi. Kakarak bisa eksodus. Kakarak eksodus kudu mereka dedek aing suna atuh kitu mah tong sok kikituan lah era deh gitu. Lagi ulah ngomong suna, ulah ngomong Nusantara can bisa muji mah atuh. Dari Siliwangi. Da masalah nama Nusantara mah ciri khasna ang. Pucuk pangjunjung kemang panyanjung buah bunga jenulan linuhung. Iya. Eta nomor hiji. Gitu. Oke, nah itu rekan-rekan semuanya sudah 1 jam berakhir nih bukan lebih. Hatur nuhun Buya, hatur nuhun di tempat ini, tempat mungkin ada chemistry dengan Buya ya. Ada sejarah, ada energi lain. Batu tulis Bogor. Dan beliau membicarakan tentang Pajajaran dan inilah hasilnya dari sebuah keterangan Pajajaran itu adalah pamuji. Nah, atau pucuk pangjunjung kemang panyanjung buah bunga jenunan. Nah, itulah yang disebut terapeutika. Memanusiakan manusia. Oke. Terima kasih kepada semuanya. Mudah-mudahan semuanya bisa berkah. Mudah-mudahan semuanya selalu dapat lindungan Allah dari Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saya dari channel Edi Suwandi mengucapkan salam juara dan salam bunga. Salam bunga dan salam gagah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.